fala. Isso aí também. Sim. Não vai falar aí, não. Não, não, não. Play mau pengajian nih. Iya mau pengajian. Baik, si bosan. Siap Mang Didi, tahu Mang Didi dah. Mang Didi, tahu Mang Didi. Iya Mang Didi yo. Jamaah di Panimbang, Bang jauh-jauh nih yo, Mang Didi. Oh, minta di tu, mana ni ngomong kan? Oh, oh, orang mah. Ya, Isejen dengan asistennya, pengawal. Udah dibalik. Enggak masuk dari kawal. Isejen. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Fitnah dunia, sarang fitnah akhirat. Amin. Jauhkan tina jalma-jalma anu zalim. Amin. Dipasihan keberkahan ku Allah dina ilmu. Amin. Dipasihan keberkahan dina umur. Amin. Dipasihan keberkahan ku Allah dina harta. Amin. Ditetapkan keimanan sarang keislaman nana. Amin. Ya Rabbal Alamin. Seperti biasa dina malam Senin dunia kemudakara pengawasan yang ditakkan tatanan syariat Islam anu ditetapkan ku Allah jeung ku Rasulna anu mana dina pangaosan ieu orang belajar cara ngabenerkeun kalbu urang orang beres jadi pikirna wadi bagian ngaji tauhidna naon sarana kalbu kalbu eta hate. Hate tempatna pusatna dina diri urang pikeun ngagerakeun kana akal pikiran urang. Jadi ulah pikiran dan merahkeun hate kudu hate anu ngagerakeun kana pikiran. Al aslu rabi'u annal qalba khizanat kulli jauharin lil abdi nafisin.
Al aslur rabi'u ari asal anu kaopat annal qalba karna sanyanya na hate zanatun eta papaes atawa paderi kuli jauharin ari saban-saban mutiara na lil abdi pikeun hamba napisin anu bagus. Jadi hate eta mutiara na sakabe jelema napisin anu bagus. Mutiara hate manusia eta kolbu. Jadi hate eta bisa disebutkan mutiara atau papaes atau hiasan jasmani. Kunaon sebabnya disebut kolbu eta jauhar atau mutiara? Karena bagus jeung gorengna jasmani jelema, bagus ucapan perkataan lakalakuan manusia kumaha tina kerteg hatena heula. Amal perbuatan jelema kumaha dina niatna heula. Wa kulli ma'na khatirin. Tadi dina sanggeus hate eta mutiara napikeun sakabe makhluk. Wa kullu man khatirin awwaluha al-aklu. Dina mutiara eta anu ngamimitian supaya hatena jadi bagus, al-aklu eta an awwaluha al-aklu, mimitina tina akal lah. Eta nu nyieun bagus karena kal. Jadi sanggeus hate urang dibersihkeun tina sifat sombong, sifat hayang kalem, sifat angkuh, sing sifat-sifat anu tercela anu aya dina hate urang, sifat-sifat goreng, awaluha al-aklu, settingan akal urangna dibenerkeun heula. Karena naon? Akal anu ngarusak kana sakabeh jasmani. Sebab naon? Mulia jeung henteuna jelema kumaha akal. Manusia ku Allah dibedakeun jeung makhluk-makhlukna. Manusia dimuliakeun ku Allah dibedakeun jeung makhluk-makhluk anu sejen karena boga akal pikiran. Gitu. Allah geus ngamuliakeun ka anak incuan Nabi Adam karena ku ngabogaan akal pikiran. Lamun akal pikiran ieu bisa jernih, akal pikiranna bisa hade, selalu husnudon ka Allah, insya Allah kalbuna ge tenang, kalbuna ge hade. Ieu lagus kana bab hade kana bab kalbu ka jeung bab akal. Ieu ngaji nu paling hese. Sebab naon praktekna anu hese. Penting ieu urang ngaji bab kalbu tentang hate kudu tenang kumaha carana. Eta nu hese na ge praktekna ieu. Kalbu tenang ngomong si tenang, sabar ngomong sabar ngeunah. Tapi ngalakonana setengah mod sabar modal eta doang. Babalik ngucapkeun ngan hese dilakonan. Omong ka jaman pacak klik kieu cek batur mah jaman pacak. Cek batur urang mah ulah ngadoa pacak klik. Kenal sebabna bisi omongan urang ngajadi doa. Padahal mah nya lamun ngomong si eta sarua bae kahirupan jeung urang teu bogana. Tah ulah ngomong kitu. Engke geus serap ku akal tina akal asupan hate jadi doa engke na. Wajar lamun masyarakat saumur umur sebab naon ngadoa awak sorangan. Kumaha dagang? Alhamdulillah kabeuli bae sabiasa liter 2 liter mah teh terus teu bener teh kitu kalimat kitu. Urang kumaha husnul dong kumaha hasil dagang? Alhamdulillah berkah cukup geus kitu bae. Ieu mah kumaha dagang? Alhamdulillah kabeuli bae jalan yang biasa liter lauk asin eta saumur pasti kitu bae jalan hirup. Wah, mah kudu nae. Sebab naon can pukulna naon awakna geus didoakeun kita apes. Eta lah settingan kalbu urang, settingan pikiran kudu dihadekeun. Makana innallaha bidonil abdi, Allah mah kumaha prasangka urang. Lamun urang nyangka ka bagus ka Allah, dibaguskeun ka Allah. Karena Allah mah sifatna ngersakeun. Lek jelema anu maksiat dikersakeun ku Allah, jelema anu berbuat adil dikersakeun. Jadilah pola pikir urang dihadekeun, ulah sekali-kali boga pikiran goreng ka Allah.
Ya Allah, ya hidup kiamat. Tak, terus terbenang kalimat-kalimat gitu. Laju kudu rumah nyantai ke kumaha. Namun jalma usaha, untuk usaha apa itu benar. Kadang-kadang itu benar, usaha itu benar. Benar, harus kayaknya berkah hidup dengan sendirinya. Itu yang penting orang ngadong ada usaha. Ulah lagi dikit doa, tapi terusaha salah doi. Itu usaha baik terdengar doa salah doi. Makanya antara usaha jengah doa kudu seimbang. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Uli mahayu be ngawirit bae. Puasa ngawirit, puasa ngawirit anak pemajikan kelaparan. Ada tembah gitu. Kaya dimilikan ku Allah, aturnya kudu kaya dimilikan ku Allah kan kudu disiar. Kudu aya ikhtiar, kudu aya kasab. Sebab naon kudu aya sabab bias syariat anu perlu ku urang dilakon. Sanajan aya keterangan dina kitab rek jadi muktasibin atawa rek jadi mutajarridin, rek jalma anu ahli kasab atawa jalma anu ngosongan kasab, cukup ibadah bae ka Allah. Tapi lamun urang nek ngemastikeun ibadah bae ka Allah, moal nek ninggalkeun kana kasab doang batur, sanggup moal sabar meranganana. Geur teu bogana, contohlah. Nah, jadi tukang kebut, tukang bisnis doa atawa servis nasib. Benya jadi tukang servis nasib. Ada usaha terlancar datang karena ustaz mah servis nasib geurang. Artinya anu jodohna goreng datang karena ustaz servis nasib geurangna. Gitu, tinggal nyen pelang doang terima servis body. Servis nasib boga servis body. Jadi antara syariat eta urang kudu kuat nya. Ulah urang ngadekeun wirid tapi ngaleungitkeun karena kasab eta salah. Salahna kunaon? Salahna bisi kalbu urang can kuat nahananana, bisi urang can bisa narima gogodan anu bakal datang. Eta paheung. Rek jadi muktasibin jalma ahli kasab geura terserah. Atawa rek jadi mutajaridin jalma anu ngosongkeun karena kasab loba ibadah bae ka Allah teureun-teureun, atawa bisa kunaon? Ngan anu leuwih bagus mah ahli ka ahli karena kasab jojong usaha jong. Mulai mengawirit bae penting sampai ka isuk rek usah ngaring kaul wae. Alasanna gege dimilikan ku Allah. Nya. Sakur anu kumarayap di muka bumi pasti dibere rezeki ku Allah. Wa min dabbatin illa ala rizqu. Itu kan harus dimilikan ku Allah. Jadi kesalahan karena haliah dunia mah ari masalah bab milik mah geus kulah dipikiran ku akal. Eta lain bagian akal, tinggal hate urangna, jasmani urangna bisa narima ketentuan anu mesti ditentukeun ku Allah. Ulah dipikiran masalah milik batu kudu pikir lain bagian urang, ulah ikut campur tentang bagian Allah. Tugas urang mah ngan ngadoa jeung nyareat anu bener. Maka ada dibahasakeun dina kitab anu bab kaopat. Hate eta mimitina tina bagian tina hate akalna dibenerkeun heula lamun hatena yang bener. Awaluha al aklu mimitina akalna benerkeun heula. Nah lamun akalna anu normal mah pan usaha nage normal. Lamun akalna bener mah ibadah nage bener. Pentingnya doa, berang usaha, karak-karak saimbang. Kayaknya boga rezeki na berkah. Iya mah kumaha meunang rezeki anu barokah ti Allah. Ngadoa na ge tilok. Ngadoa tilok, ngadoa ka Allah sakadae. Geus salat mentangan saeutik, ya Allah, nyaho meureun. Aku bingung malaikat teh nyaho sih nyaho aja teh nyaho kana kahayang dia. Tapi itu si malaikat aja. Ya Allah, nyaho murid waduh, doa kena bapaturan ke Allah. Belang bumbia mah, goblok gitu. Bener kan hela jasmani orang, sholat orang na bener ke, ibadah orang na bener ke, kasab orang na bener ke, tah dirinya karak ayah rahmat Allah, bayar utuh ke karena rezeki orang anu barakah tadi.
Eh cina abdi mah nak jadi ieu bae cina tukang servis doa atau servis nasib. Servis nasib eta doang al hikmat. Teu naon ari daek mah. Ngan kudu kuat meranganana. Merangan nafsu na, merangan kahayang na. Kan kudu bisa. Kudu siap sabar na. Sabar bisi keur teu boga duit na. Sabar keur teu meunang duit. Eta da kudu kuat. Servis nasib kan lumayan. Puasa 3 tahun lah. Minimal. Beres tamat 3 tahun, tinggal muka pelang 5. Terima servis nasib. Yang ni dia iklan, yang ni naya, dia nak Facebook, yang ni ada sosial media kadinya. Telat jodoh dirinya. Terus, naon penglaris, jual beli makhluk halus. Tuyul second. Kan ulah tuyul second. Muka suara tuyul second mah nyawa kan ditrecep aja disobek. Makanya kamu tahu bu, hayang bagus. Lamun kalbu hayang bercahaya doang mutiara. Lamun kalbu hayang bagus alabatan mutiara, benarkan heula. Akalna awaluha al-aqlun. Benarkan pola pikir orang. Sebab naon, manusia berharga jeung teuna kumaha akal pikiranna. Sanajan eta jelema loba pakaena, loba dunyana, loba elmuna, tapi lamun teu boga akal pikiran, sarua bae kalakuanna jeung binatang. Wedan be contoh. Moal pusing wedan tempo sendal. Moal pusing celana bolok, moal isin sataranjang karena geu noet. Lamun jelema geus loba sataranjang, rek kabuka aurat, naon bedana di satoa. Bola mala mun jalma aya nu make nikob disebut ninja. Bila mau ngadalo jelema kadalo aurat cicing bae. Atuh pantarsan sok taranjang mah. Nya. Sok taranjang cuman tar. Wah, mah bae ngomong orang wanin tuh. Anu jalma make nikob make sari kurang diledekan tapi ngadalo jelema nu taranjang kadalo pingpingna, kadalo dadana dicicingkeun bae. Tuh tarsan ngaran kitu. Make baju tapi seolah-olah teu make cek rosul gitu bakal datang di zaman ka umat turing anu mana jelema eta make baju tapi teu hakikatna cik agama teu make baju dunya sakaranja menurut kacamata agama Islam kemana-mana ping-ping kemana-mana kelek ka dulu acak-acakan. Kemarin amake baju, tapi lamun di deuleuk kacamata hukum agama eta jelema arian jelema taranjang kasukna. Pakulantar kitu, lamun urang hayang bagus kalbu, baguskeun pikiran urang, baguskeun pola pikir urang, baguskeun prasangka urang ka Allah. Ya Allah, ingat doa cadi jabah baik, kok ulang sabulan, ingat doa. Tuh, cek Allah matre dia mah. Sholatnya lain karena aing, tapi karena tujuan. Ikhlas kan, di saat orang tahajudnya ikhlas ke Allah. Di saat orang ngaji wakiahnya ikhlas ke Allah. Di saat orang sholat tahajatnya ikhlas ke Allah. Di saat orang sholat witirnya ikhlas karena Allah. Karena nyumpona kewajiban orang ibadah ke Allah. Surat duha na tu di hiat ke. Hari maha yang sugi surat duha tu ilok. Kabar aku masuk gini na. Kajan di terga samet balik ke berkah. Surat duha, dua rakaat, semua mau loba. Beres surat duha, orang ngaji wakinya sekali. Beres ngaji wakinya baca solawat orang. Baik 100 kali ta. Baik 10 kali ta, 7 kali ta. Yang penting diniatkan di nasabada orang sholat duha ngaji wakiah sakali. Beres wakiah, tuh pak ustadz kami nggak bisa ngaji wakiah panjang tuh, ngas mata sholawat tuh buruk. Nawar bay. Kalau nang ngaji Quran aja yang terlancar, sing salah ngas lah. Alasan ngedul bay. Kuloba tak perumpamaan. Kue anyer keringanan batu. Lakonan bay sholat duha kan di nasolat duha na ayah. Allahumma inkana rizki fis sama'i fa'al
kacir untuk sholat duha. Allahumma in kana rizqi fis samai fa'an wa in kana fil ardi terus wa in kana haraman fatah terus isakilo banu mati lampu aturan isakilo di anu sakilo banu bisa kan hiji tempat adina pak. Baca doana setiap ke sholat duha. Beres sholat duha dua kali. Baca doana Allahumma in kana rizki bis samai fa'al silhu wa in kana fil ardi ya Allah lamun bener ya rizki abdi ti langit gerakkeun turunkeun. Lamun ya rizki abdi ti bumi gerak kaluarkeun. Lamun rizki abdi haram sucikeun. Lamun rizki abdi jauh deukeutkeun. Eta artina isok salat duha. Ari kahayang loba ngabuanag hayang nama. Wah, jeung ari kahayang teh kalakonan mah. Abi mah yang jadi tukang ieu bae cenah ge servis nasib atawa yang jadi kiai hikmat atuh los bae. Amalkeun be surat Al-Ikhlas setiap puting 1000 kali selama 3 tahun ulah batal-batal. Kau batur mah nu puasa dalail anu 3 tahun. Puasa dalail anu 3 tahun. Macem-macem puasa asmaul husna mau karek salat duha bae geus teu sanggup mau balesan alasan ngejo teh alasan gawe teh terus sanajan gawe geus eureul asa geus 5 menit ta awaluha al aklu lamun hate urang kalbu urang hayang boga ketenangan hayang boga katentraman akalna dihadekeun heula dalam arti geus ulah mikiran hal-hal perkara anu geus ditakdirkeun ku Allah geus aya dina had Allah geus aya dina batasan Allah lain batasan urang mikiran di mana aing datangna boga milik teh teh teu beunang tapi berandai-andai masalah bab rezeki anu mesti tetepkeun ku Allah ayana jeung pasti diberena. Neuk mah pikiran kumaha carana rezeki ieu datang ka urang supaya barokah jeung manfaat. Geus ditentukeun ku Allah kitu moal pieun teh nu di alamnya teu dimintakeun ku Allah moal pieun. Tinggal urang ngalobakeun istighfarna bisi eta nu ngahambat kan keberkahan rezeki anu diterima ku kan akal urang ngaprak-aprakan urang mendek HS mikir kadi-kadi itu. Komo iraha urang kana maeran motor ya bulan harup di mana meunang duit aja keur kieu kaya iblis teh kitu pinter iblis mah. Beda-beda tipis iblis eta. Doang bener kadang-kadang omongan iblis tapi eta juga jerumus di pikiran anak HS. Baik gedeng deui boga bayaran motor ya 850.000. Ka mana aing nyar duit? Ngijem ka saha deui? Aing ka bang ebok pinu. Eta akal. Padahal ulah kudu kitu, cukup urang ngadoa, nyariat anu bener, usaha anu bener kege Allah mere jalan. Yakinkeun eta. Wa yarzuqu bin ghairi la yahtasib, kege Allah mere rezeki ka urang kalawan teu disangka-sangka. Ieu teh bae. Cukup geun dina hate. Allahul kafi wajanal wakasdeng cukup baca doa yang tadi baca sama surat-surat tahajud baca bari sujud ke Allah Allahul kafi Allah cukup kan pula dinyanyikan belum kata lu kemana minta ke Allah bari nyanyi Allahul kafi wajanal dia mana nangeng nih minta ke Allah cari dia ke Allah sujud minta ke Allah. Beres orang sholat tahajud, beres sholat tahajud, sujud ke Allah. Sujud permohonan yang anda minta ke Allah. Hayang diberi rezeki nu barokah jeung manfaat. Hayang diberi kecukupan, kehirupan ke Allah, diberi keberkahan. Sujud Allahul kafi, ya Allah, cukupkeun pangabutuh abdi. Eta doa na. Baheula mah doa kitu dirahasiakeun eta.
Kan gua ada jaman medsos gua ada yang makin nyanyi. Wah hulga bi, wajah dalga bi, wajah ini ngelamun harap dia menyanyi. Masya Allah, ya kan ya, selain-lain baik. Bagus tujuan sama syiar, tapi kan lamun alangkah baik. Nah, dibaca. Nah, di saat orang sujud ke Allah, dina saban orang ngelakukan ibadah ke Allah. Naon sebab, nah, dirinya kempang malaikat ngangkat karena doa orang disampaikan ke Gusti Allah. Allahul kafi, Allah cukupkan pangabutu abdi. Menta kaya orang naon dirinya. Wakos belapi Allah. Menta kaya orang naon, naon pamaksudan orang. Wakos dulu kapi Allah, kos dulu tepa maksudan. Ya Allah, hayang lunas motor, hayang kabur, hayang motor bulan iyo. Gitu, kapi cukup kan Allah. Kan ayah jeda di dia, wakos dulu menta, kapi cukup ke. Ini mau tahu lah menang doa etat, itu dipakai, nah, dibaca. Nah, di saat orang beres ngelakukan sholat hajat, sholat tahajud, sholat witir, gitu. Beres sholat isya, lah. Bungalah sholat isya mulai ditunggal, sholat isya, terus sholat sunnah wudhu, sholat sunnah taubat, sholat sunnah hajat, sholat sunnah tahajud, sholat sunnah witir, karena sujud dirinya, minta ke Allah. Allahul kafi, Allahumma ya Allah, Allahul kafi, minta ke yang murah. Beres, orang minta, diu. Baca orang wakiyah sekali, atau baca sholawat seribu kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina. Eta lamun urang ta kontinu bahasa Inggrisna mah. Lamun bahasa Sunda mah urang ulahkeun eureun ta ngalakukeun ibadah doang kitu. Maka sholawat unggal penting seureun eureun 1000 kali kitu naon. Salat duha ulah dibatalan unggal poe. Selama setahun lah teureun-eureun urang belajarna. Kaya tinggal di keberkahan anak. Bayangan orang seumur hidup mah. Karak dini orang bisa ngehadekin akal pikiran orang. Terus ikan pikir orang silam pikiran-pikiran goreng. Pikiran-pikiran anu mantak ngarugikin kan awak sorangan. Uga pikiran doang masih itu hewak kan ayat. Cuma kebal ngeluh kan ayat. Nah itu udah dipikir. Cuma hewak kan ayat. Jadi sampai tuh siapa. Itu pasti ya tak. Tadi kayak gering, jadi guna nao. Tahu lah. Jadi geriku kalakuan. Sorangan. Kata akal pikir ada hadek. Namun akal pikir orang hakeknya hadek. Mungkin hakeknya terlalu ini tidak sifat sayang ke alam. Tidak sifat sombong. Tidak sifat-sifat anu tercela. Pokoknya kayak kayak bersih hati. Sedikit-sedikit kenapa hatinya bersih. Pikiran bersih, ibadah dia tenang. Ngajalani kehidupan geten tenang teruat mikiran beas bae teruat mikiran paket anak sekolah bae kadang-kadang anak menta pangbagian paket kadang-kadang anak menta jajan karena naon kurang dan terlepas tapi enak Allah itu pasrah kok amalkan sholat duhana. Amalkan dina salat tahajudna, salat hajatna, baca surat waqiahna. Satu udah paling 5 menit. Gimana nah, orang budak-budak dunia baik, tadi barengan ku ibadah. Biasa lagi kita berkah dunia lagi. Karena tadi barengan ku doa. Saya tahu akal nggak bersih kenapa. Lamun kalbu orang hayang bersih, akal orang bersih tu. Bersih kalbu, bersih akal. Insya Allah, akal eta ulah iilun karena perkara anu mesti tentukan ku Allah. Jodoh, mesti tentukan ku Allah. Rezeki, mesti tentukan ku Allah. Jadi eta ulah dipikir, ulah kaya sekolah cen kawin bae, eta ulah dipikir. Anak ayah geus umur dak geus 25 anak karawan ayah teh kawin keneh bae. Iblis tapi kitu iblis. Suman niatul kholisatu. Ih kita bira rada manus pun kan dikir be. Karena kita min hajul abidin atau sirajot talibin. Suman niatul kholisatu.
tuloy ari niat anu bersih anu murni fi ta'ati tina ta'at ka Allah allati yata'allaku biha sawabul abadi allati anu yata'allaku anu cumanter berkaitan biha kana itu niat naun sawabul abadi pahala anu langgeng lamun tadi teh urang ngalakukeun ibadahna ikhlas karena Allah bersih hatena urang karena Allah sagala-galana karena Allah sawabul abadi jalma eta hamba anu ngalakukeun ibadah doang tadi sawabul abadi maka ganjarana itu lamun basa keur ngalogat mah sainang-inang tawa sareubeul tubuhna bisa tahu kudu urang ibadah bisa nah 2 tahun insyaallah saumur hirup eta dibiasakeun bisa karena bias biasa urang pan lain pan kahayang loba meta teu naek ka Allah mah aju bae ngagulutu lamun ngagulutu lamun di pikiran miis bae kayak bocor alus nya edan manteng rada bocor seutik ubah kahayang di pikiran bae tangluk tapi teu ibadah Allah mikirna neuk mah di pikiran ibadah Allah putus ka Allah sangka naon doa urang disambut ku malaikat malaikat Allah Allah di aminan ku malaikat pan doa urang mah aya ngadoa pan ngadoa dina hap ya Allah mudah-mudahan tahun depan tercapai cita-cita cing malaikat malaikat utuh buka hape goblok atunya ngadoa dina hape dina medsos na Facebook na WA ya Allah semoga tahun depan tercapai beli mobil Fortuner nah yang diangkat nih cing malaikat nanti bisa maca mengerti kudu kumaha mentana mentana urang ka Allah tadi teh dina urang geus salat isa salat isa urang awal keneh teh sare udang sare jam 12 tambah jam 2 jam 3 udang sare salat sunah wudu salat sunah taubat salat sunah hajat 8 rakaat salat sunah tahajud 2 rakaat, salat sunah witir 3 rakaat, seutikna. Dawa sarakaat, lain seutik. Bareng eta urang sujud ka Allah tadi menta teh naon jadi kahayang urang. Beres, diuk ngaji urang ya waqiah sakali, baca selawat 1000 kali. Beres sujud sare deui rek sare mah. Ada subuhun. Udah ulah deui ari tahajud rajin sarana hajat rajin. Salat witir rajin sampai ke jam 4 HS lah subuh nu teu geblak eta mangaranna. Atuhnya sunah di udah wajib tinggalin pan bloon eta mah. Doa jelema rajin puasa Senin Kamis tapi dohorna HS bae atuh edan. Wajib ditinggalin sunah di udah. Udah makan aya bahasa ulah ka hiji jungjung ti sunah di udah wajib ditinggalin teh eta teu meunangna kitu urang kana ge. Kan apa lo mana itu ngerti kan agama nu kieu. Puasa Senin Kamis dan dohar teh ka teu sal, teu salah ka STP dah ngantuk jeung nu edan geus kitu. Poting jeung bari masa salat sunah hari subuh ketinggal, ketinggal pan belet begitu mah. Siksaana dobel gitu mah. Hiji dobel ku teu ngalah dihisi disiksa ku Allah karena teu ngalah pun ibadahna, nomor kadua ngalakukeun disiksa ku kada palakukeun kunyahona teh. Doang siksaan ustad beda, moal sing sarua jeung nu awak. Ieu jamaah jeung abdi, abdi umpama ustad da ieu, umpama ustadna. Ieu jamaah jeung abdi, siksaana beda. Nah sih kenapa dah? Lamun iya jamaah henteu sholat, eta dorang aku dari sholat doang. Tapi lamun abdi double hiji kunyaho ilmu nak nomor kedua disiksa ku tengah lakonan. Double ustad mah. Makanya ulah sirik karena ini ustad mah dosa lagi double. Nah dosa double tanggung jawab lagi ustad mah dunia jeung akhir. Akhirat ngabimbing umat sampai umat eta selamat dina dunia. Sanggeus ka bibing di dunia kudu dibimbing sampai di akhirat salam selamat. Bimbing jamaah umat saka dua terprosok karena hal-hal anu diharamkeun ku Gusti Allah sanggeus eta kan di bab akhirat kudu diaji. Sangkan selamat engke di akhir di dunia selamat di akhirat selamat. Tanggung sahabat ustaz tanggung jawabna.
Di saat yaumil kiamah ditanya dihisap. Hari dia di alam dunia diajarkan tekan aja mabab tentang rangkan hati. Itu siksa kebun dikebun. Diajarkan ku dia baburkun wudu. Itu kebun kurang salah. Kenapa? Itu tanggung jawab dia. Malah ustaz nabuka mobil lah. Kalau sirik beda. Kalau Allah diberi lagi. Gitu. Ya mau ustaz ada barang boleh sirik. Nah ini namun yang merek. Karena antara siksa anak itu beda. Antara jalma anu alim, anu nyahot, jalma itu nyahot beda. Dobel. Jemjamah doang ke orang kuah di kawian ini kumpul. Atau ke orang kuah dipanggilkan ini disuruhkan Allah. Terus pasti dipanggilkan. Saya harus tahu Allah itu sisa jalma anu kerdiu di tempat ngaji. Terngagungkan kalimat-kalimat Allah. Terngaji tentang ilmu saya. Harus tetapkan kuala juga Rasulullah. Kuntus syafian bakal kumpulkan ke abis. Tepuk Allah mungkin di surga. Tapi mau air aku sampuram ya mau. Oh siapa lagi kita dagang. Dikumpulkan orang ku Allah. Pagi doang kio. Karena dihaplah mubarakah ya. Oh, pilaku kau Ustaz. Pah, gitu lah, tuh percaya sama gue. Ketik gue yang datang. Gitu bahasanya. Makanan cek Rasul, sing saja mah anu diu di tempat majlis ilmu, tempat ngaji. Maka jalma itu sarwa, kirmin, tempat diu, jeng, kayak di sur. Kita paling mau tarik, tapi itu aja lah. Karena kaciri pernah orang kumpul di surga abisan. Kaciri pernah telok aja tau. Wah, di surga nanti nyelap di pojok datang lagi. Kayak ini mari nyengsai-nyengsai aja gitu. Eh, tak akal orang lah bersihan. Jauhkan dina sifat-sifat anu tercela. Hape orang lah bersihan. Sangkan orang ibadah nang ibadah. Tau lah. Tenang. Sok merasakan. Ibadah hake ker tenang. Jeng hake ker uat beda. Keruat eta usoli. Buang semua sana itu solid lagi. Allah kan. Kuhul tahap ya doang lagi. Allah kan. Kuhul hati di bawah anak ada sholat. Atau cek mereka kenalan urusan ada urusan dunia di bawah anak akhirat. Pasti jumlah cebis kalau hudu lagi. Masa lagi makin angus. Akhirnya banyak saha. Dia nunggu gak masalah Allah disalahkan. Baru Allah lagi yang mengalahkan. Buat jubis-jubis kau aman, untuk sholat buat jubis air. Tidak kau sabar-sabar, tidak balas sabar kau lah. Sholat jubis jubis, walau ini jubis jubis. Atau tidak parah kasar, lebih orang buka masa untuk mawaran kau lah. Ih, dua kak izin. Macam malaikat tak siapa lu. Ayah adab, ayah akhlak ada orang perdi pakai di satu orang ibadah. Allah pakai anak kudu bersih, mun bisa mau warna putih, pakai minyak sunyi, beribadah nak Allah nak. Salat tiputi ngadehus ka Allah, mungkang Allah minta. Bismillahirrahmanirrahim. Terus pentak kalau kaya orang utarakan kalau mentakan. Ulah berkecil hati, ulah berapa orang melutik HP. Beh, gimana aing kabul etak? Kaya salah, iblis atau iblis? Iblis anu nempel di HP untuk kapicin ke orang. Maka ke orang wajib hadir ke tempat pengajian. Tapi itu nyaho iblis nuaidin awak, tapi mana-mana. Kadang-kadang itu orang menghukuman awak sorangan. Terus aing mau kajian meren. Aing mau kajian imam beren, aing mau kabeli beren, setan. Gue cuma di donil abdi, Allah mah kuma prasangka orang berbaik sangka baik ke Allah, nggak doanya rehat tuh bener. Urusan hal-hal ada mesti tekan ke Allah, maka sebuah di pikiran ke orang, ulah ikut campur, mikiran riut, mikiran anak. Karena lain batasan orang mikiran gak dia mah. Ih, mau mikiran rezeki, dipikir di mana asal aku mah datang, nanti, ih, tekan gue di pikiran. Eta mau ditentukan ke Allah. Terus ayah dina kodok jeng kodarna. Allah. Ya perlu ini lagi bab ini lagi. Kena sebab lagi.
Kedulur jamah nu dengdek be aya, sekleh bae, engkleh bae, leus deuing perjalanan hidup ieu ngaran lagi. Rek bensin, rek sugi, paena masa rua peureum. Kitu yang penting mah urang jari jalma atawa hamba anu sabar, anu taat ka Allah, dikala urang meunang ujian amis tetep taat ka Allah, di saat urang meunang ujian pahit tetep taat urang teu ngurangan ka Gusti. Etalah anu jadi penilaian dina kalbu urang. Di saat biasana panjelema malah mun keur susah, wajib ibadahna ka Allah, sagala ge dilakukeun. Karena lawan, boga kahayang ka Allah. Di saat kahayang urang geus dibere ka Allah, mulai poho ka Allah. Nah, ingat ba sejarah si Korun? Dina jelema masyarakat malangsat, terus dibere calak ku Nabi Musa, kudu kieu sampai jelema sugih, ari geus sugih ingkar ka Allah. Dileungitkeun ka Allah. Sebab eta boga Allah nek mere gampang bagi Allah. Allah hendak menyokot, gampang bagi Allah. Boga Allah ieu kabeh kita. Jadi ulah dibanggakeun dalam dunia mah. Dina awak urang teh dibanggakeun, dunia teh bisa dibanggakeun. Kasusah teu kudu dicaritakeun, jeung teu kudu disingsieun teh. Coba jelema nyacak kita ge cerita. Boga jadi babaturan, Allah teh Wang Sugina, mobil kedua runtah. Panggilan panggil di sana. Terus panggil ke dagang masker, tangkup curik mana? Orang yang curik di seru apa? I asal laku mah habis kiu, jatuh serangan di dunia mual pihak tujuh turunan. Duka lah, kita cerita ke Makago. Iya tu ya, kita sampai kami ya. Tidak lah, Allah buka cara rasorangan jeung nyokot, jeung Allah buka cara rasorangan mereka orang. Maka ada ulah di pikiran, ibadah bae standar, taikeun kualitas ibadah urang ka Allah. Keur susah urang ibadah, keur senang urang ibadah. Keur susah urang taat ka Allah, keur senang urang taat ka Gusti Allah. Kabeh ge teman nempel luangan. Datang deui jeung leumpang deui. Sami jeung sugi, dagang masker. Terus kumaha geus kieu Ustaz? Teu kumaha? Taubatna deui ka Allah. Pura-pura mikiran dia, aing mikiran anak aing, keluarga aing, santri aing, jamaah aing gitu. Dia mah jamaah lain bodo amat. Nya nyawa doang. Pang doa kan didoakeun ku aing pasti ngadoa mah. Minal muslimin wal muslimat. Walaupun hayang doa na jauh, atuh ngadoa we dia sorangan. Jang kadoa eta capek. Minimal urang maca shalawatna atuh sajam, 2 jam, 3 jam. Kan kitu servis nasib mah. Ari saya nama anu kaafdolan dina ngadoa eta ku basa Arab. Tapi lamun sakira-kira urang dina ngucapkeun jeung kalimatna bising salah atawa ngangurangan kana kahusuan, basa la doa sesuai kemampuan atawa bahasa anu sapol poe ku urang dianggo. Biasana Sunda tu Sunda mah cenah naon? Allahumma inna nas'aluka salamatan fidin umpama na kareta hati nang doa ya Allah abdi minta ka Gusti salamatan fidin hayang salamatkeun dina masalah agama talam urang teu bisa bahasa Arab ka bahasa Sunda kana naon coba afdol bae sah bae ari masalah bab doa tapi minimal kada seperti doa selamat kadah terang babaganana hatosna tetapi karena galibna karena pihak kebiasaan seperti itu kurang dibaca baik tapi hatoskan keterang kenaon jadi umat anu jadi penuh pertanyaan orang ngadoa bahasa Arab tapi tenyaho artina gitu benernya apakah doa orang dijabah ku Allah dijabah baik ku Allah mah ulah ke bahasa Arab bahasa Sunda dijabah ku Allah mah cuma kalah ya kan orang sering-sering biasa doa tapi ke apa karena artina
Sok Allahumma inna asalka bi jalalika wal karamika ya Allah. Kan urang teu hafal artina anu dibaca tadi arti tadi. Dina dina artina eta umpama urang dina doa doang-doang tadi doa selamat, urang hafal dina doa na diapal dina Arabna, tapi teu hafal dina artina, tetep doa eta dijabah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pasti dijabah nama. Contohlah seperti minta doa anak kiai, anak ustaz, coba minta doa salat tahajud kan untuk umpamanya. Kurang dibaca bae tapi urang hafal kana artina, itu sah-sah saja. Pasti di jawabna ku Gusti Allah saraja urang ngarti kana apalan kan anu lebih bagus mah kurang leuwih ngarti kata urang ngarti kana artina sangkan urang bisa husu dina saat ngadoa ngadoana sebab bisa timbul eta kahusuan kana urang tahu kana artina. Bala ke zaman ngadoa abdi kana apal kana artina ngadoa. Jawa masaren enggak doa dibere ku kiai kada doa bae. Tahu tu apa ngesamar gitu cak apa rantaian doa teh dong kumaha gitu. Karena dia doa kan emang masing-masing beda-beda lah doana. Doa jeung mayit ieu, doa jeung naon kan doa ieu. Jadi beda-beda sebenarnya. Mulai menjelma ka doa jeung mayit teh kada doana, kada doa jeung jawar apa teh enak teh nyambung tuh mah. Suman niatul kholisatu fi taati tuloy ari niat anu bersih karena Allah fi taati dina taat ka Allah allati yata'allaqu biha sawabul abadi ta eta niat anu taat ka Allah tadi teh ya anu berkaitan jeung taat ka Allah eta ngajari nilai tambah pahala anu salilana. Ira ini kan niat karena taat ka Allah bae. Karena usaha niat karena Allah niat taulah usaha karena yang nyumpanan pengabutuh keluarga billahi taala tenang gitu ya tawa bismillahi tawakkaltu Allah tenang gitu yang penting segala sesuatu nak orang kudu diniatan karena Allah salat niat lillahi taala tawa naon ngaranana minta keridoan Allah. Tawan nu dibaca nu biasa dibaca di orang Ilahi anta maksudi waridoka matlubi. Biasa rekomend surat dibaca. Ilahi anta maksudi waridoka matlubi ya Allah. Allahumma inni a'udzubika min syarril waswasil khanzabi. Ya Allah, ta'ala Allahumma ya Allah ini sanya Nabi as'aluka minta abi min syarril waswasil khanzabi. Allahumma inni a'udzubika ya Allah. Allahumma ya Allah ini sanya Nabi a'udzubika nyalindung abdi ka Gusti min syarril waswasil khanzabi tina gorengna kalaguan setan anu ngaranana si khanzab. Acetan aya 10. Ya kitab dasar ini bae diceritakeun anu cicing di pasar, anu cicing di ruang rek salat eta beda-beda. Nah anu seunyeun waswas kana jelema ngaranana si khanzab. Keterangannya kitab dasar ihul iman. Makanya orang kudu ngadoa lamun rek salat lamun bisa ngadoa. Allahumma inni a'udzubika min syarril waswasil khanzabi. Ya Allah, tang tayungan abdi, lindungan abdi tina kagorengan setan anu ngaranana khon. Eta nu waswas eta, min syarril waswas. Jejeba jadi waswas. Wala hudu 10 kali. Allah, Allah, Allah. Eta si khanzab eta setan ngaranana. Kata mah anu di pasar tukang ngurangan timbangan, dina hatena teh ngiupkeun ka dina kana celip panagang eta. Kurangan timbangan eta lain setan. Si Walhan aya 10 kabehna. Kuat kebesar iblis eta. Tah eta anu sok ngaganggu ka salat mah karena si khanzam. Kitu ke urang insyaallah sanepai urang aji kitab eta. Kitab nasoliban. Urang nerangkeun bab setan di mana tempatnya eta anu 10 tadi teh. Aya di pasar, aya di pemerintahan, dina awak urang nu salat aya kabeh. Ieu pas-pas ngaran ketua geng eta. Tah lamun tukang ngaganggu salat karena si khanzam. Lo bajal man was-was usolli Allahu Akbar Allah. Makana dina hukum fikihna mun bisa mah lamun was-was mah ulah dijadikeun iman. Allah. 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 Berarti si jelema eta katempelan setan ngaranana khanzam. Kata doana, Allahumma inni a'udzubika min syarril waswasil khanzabi. Ya Allah, Allahumma inni, Allahumma ya Allah, ini sanya nakuring
A'udzu bikannya lindung kuring ka Gusti min syarril waswasil khonzari tina kagorengan waswasna setan khonz bikin waswas jeung bagus kalau huru ge engke teu pas kalau huru di kamar mandi ngacrok bising nejek naj najis kada kalau bara sieun bae sieun teusah bae padahal hukum fikih mah cukup kusangka kudon. Allahu akbar. Tadi sholat tilu rakaat, opat, tilu opat, tilu opat. Hari nu katilu nu pas seutikna, geus tilu rakaat. Kitu kan geus beres dah urang sujud sah. Urang kan gara-gara supaya poho kana jelema ye. Bilang kek teh sholat tilu rakaat, opat rakaat, tilu opat. Nah, ulah dicokot anu loba, cokot anu saeut. Tilu rakaat, geus tilu rakaat ke. Beres. Hitung tilu rakaat eta kurang najeng kenyataan opat kita tetep hitungna tilu bae. Kan ulah bisa eut. Bere meme urang eta cara sujud sahwi. Eta lah. Makan awas ibisin teh aya urang mangging jelema nu was-was eta ngimaman rada hati-hati. Allah. Allah, aya kitu mangihan. Anu ngalawur sok kabuasu awakna kabeh. Puasa kana. Hayo babaturan. Kebasan eta ku babaturan tidual eta nu kitu. Naudzubillah min dalik. Eh ketika bar mandi eta mau panyiuk ka kobong. Eh, kada ka kobong kumbah. Baiknya teh kabar punya kocai di kumbah deui. Salat teh aya mun 2 jam. Allah. Allah. Yang pas bengunan mah. Orang hari abim istang aja lemah nas pasut. Allah getak. Dios. Dios karena gua iman. Iya tapi yang berjuang ada semua sesuatu. Nih jeng almarhum nih jemai hemat. Bawa Allah bawa pin laut. Itu nggak jinak mah. Itulah. Dia kata yang pernah si setan was was eta. Mandi ke kamar mandi sampai 2 jam mandi apa aja. Dia lembang di kobong. Nah, kawan mandi. Malah hudu ya mana? Eh kalau tak mau cai kan ember, ember jam panjang tu jam. Tetak aku mau dikumbah sukuna. Kayak wasut, balik ni kayak aku kumbah lagi. Setengah jam lah, tapi kerja sama karunia mesti setengah mal. Ayah dia nak lawan, tapi ayahnya kumbah hati ayah terpas. Kenapa terpas nak asal wudu dan cai pas hukumnya. Padahal tak itu. Karena setan, itu setan. Kepala suruh lah malah wudu. Makan langsung dibawa. Kalau wudu di mana pun ada karunia. Pasuh kan. Kecil. Beneran. Kalah balik deui. Ya Allah ya Rabbi. Adalah jelema anu kena penyakit itu dina ibadah hese eta. Was-was ieu was-was. Tapi anak kan dua atau was-was ieu beureun nya karena ieu. Atuh geus. Sugan encan hore ieu geus beureun. Para bersih tah lamun dina urang ieu kabehan aya sifat was-was kitu, tepis bijun. Cukup yakinkeun dina hate bahwa wudu urang sah. Cukup bikeun dina hate bahwa takbiratul ihram urang eta sah. Tapi nak lamun di umar tak kena deyun kita. Nak kebulan makin kebul makin wasa sekolah aja. Oh banyak sahun tak kagaran was was perhatikan nyala wudu lah. Nyala wudu kayak. Baik deyun. Aku asal cerita sama ya. Ulah kereta mandi ya tu cukup setengah jam. Nyiuk deh cair, nyiuk ingat eta mandi di walungan. Di walungan cai jalan padahal mah pada musim halo tuh. Mandi urang mancat pat tunggu-tunggu. Udah dong baru udah ngeuna di kamar mandi mandi di keran bae dari yang pemikir. Sumur dia berang mah. Pat tunggu-tunggu aing tingguan noh geuna sore teh sore teh mandi. Hajeran dia beleg. Jul aing cek geus. Elmin diuyup dah udah cai bekal ambil di buka kobong. Aku tinggal mana pas setengah jam. Tapi dipaksa malangis sama nih ngeumba yang meren. Karena perasaan yang hati cek malena, ima ngobrol. Kayak dia nang tak perasaan yang meren saat ini. Buku kebal-kebal dein. Mandi kebal. Kata dia nang hati dong yang ngomong. Bahwa orang mudu tan cansa. Bahwa orang sholat esat tau takbir dari dalam etan can. Kata dia nang hati nang ngomong gitu. Kayak dia sakit. Kayak kan ngerasa setan si khonjab ke etak.
tugas tersebut hanya ngawas-waskan karena diri orang di satu orang ke ibadah ke Allah. Tersebut hanya mengganggu sholat ya. Masarnya min syaril waswasil manjabi tina kagorengan kawaswasan anu disebabkan tina setan anu warana khon. Tengah masih kasut kena the big family iblis. S10 lah betul salah. Tina kitab tersebut ihul ibad keterangan. Kalau kita mengajar mengaji. Sebarang nyaho ya si jemaah ayo si setan ilayan. Ayah kan tiap kampung pasti ada was-was. Setiap kampung pasti ada hiji. Eta was-was nular. Sifat was-was eta nular. Lamun jelema eta kurang dikagetan pasti nular. Karena di atas sifat perasaannya cansah, cansah, cansah. Harunya tak lamun bisa mah. Gitu. Bude kumpul pikir teh mah aduh jeung imam mah kagok bisi keur was-was doang manehna. Suma anwaul ulumi wal hikami. Jeung nomor 1 terus dan nomor kahiji tadi tentang akal, nomor kedua anwaul ulumi pirang-pirang warnana ilmu. Tah sanggeus jasad urang hate urang dipinuhan akal urang geus bersih geus bagus hate urang pinuhan summa anwaul ulumi ku pirang-pirang warnana ilmu karak hate urang pikir asupkeun dinya ilmu pengetahuan rek ilmu umum atawa ilmu agama anwaul ulumi lamun dina pasantren jamaah warna-warna ilmu eta macam-macam diaji ilmu nausorokna. Diaji ilmu fikihna, diaji ilmu tauhidna, diaji ilmu tasawufna, diaji ilmu tajwidna, diaji ilmu Quran hadisna, tafsir karak diaji. Talam anwa'il ulumi ya warna-warna ilmu diaji ku salah segi jelema timbulna moal picik. Warna gorengkeun kabatu. Wis eta mah ahli fikih, tapi teu bisa ngaji Quran, bisa teu bisa Quran, teu bisa ngaji fikih, bisa teu ngaji tauhid, bisa tasawuf, bisa teu bisa tasawuf sorta kana kitu. Makana kalbuna kudu dipinuhan ku pirang-pirang ilmu. Lamun urang atuh ilmu umum pinuhan, ilmu agama pinuh. Eta mah kabudak santri atuh pinuhan ilmu anwa'il ulumi, pinuhan ilmu na ilmu umum na pinuhan, ilmu agama na pinuh. Pinuhan ilmu agama na fikih na pinuhan tauhid na pinuhan tasawuf na pinuhan nausorof na bisa kan Quran hadis na bisa kan mantek bayan jika itu na kudu bisa ilmu mantik na kudu bisa ilmu istiara na kudu bisa ilmu badai na kudu bisa ilmu bayan na kudu bisa bapak ene iya mah kita pugu-pugu dia mah hayang urin mas aren pegang cendol blood dia. Aku kan bisa ngaji Alfiah, kan bisa ngaji Patulmin, mah cenah naon naon, kan bisa ngaji takrib cenah naon naon, mah boba keneh, mantik istiarah ieu. Kudul Juman tadi aji boba keneh. Jalalah bisa nawawi, semua keneh kana kita mah. Si udah kasih boba mau ada. Ya pindah masangnya terus kalau bakeun guru dirinya. Sakad orang supaya menang keberkahan dina guru gur. Guru-guru lah. Ini orang ngaji kitab na sakanaon orang hente atena hente papaling pangan tebuga ate goreng kabat batu masih ada kalbu orang namun orang yang sayang tenang kudu bersih hati jeung bersih pikir pikiran summa anwa'ul ulumi wahikami yang ada pirang-pirang warna ilmu yang hukum alatih ya syaraful abdi wa sairul akhlaki syarifati eta ilmu eta warna-warna ilmu yang ilmu-ilmu hukum agama alatih ya syaraful abdi eta ciri kemuliaan atau mulia nah hamba Allah wa sairul akhlaki syarifati yang sasesana pirang-pirang akhlak anu terpuji eta Allah anu bag
bagus. Ilmu nah heuleuh pinuhan. Sangkan orang jadi hamba Allah anu cek Allah terpuji. Tinggal ngaji. Bakar ngaji, itu bener ngaji. Sokanaon sarpul abdi sangkan urang dibere kamuliaan ku Gusti Allah, sangkan urang mulia ku Gusti Allah. Ibnu Sabil santri makasut lagi jalma anu berjuang di jalan Allah, ibnu eta rakis sabil di jalan Allah, sabilullah ta di jalan Allah. Mulia derajatna santri mah di mata Allah, mata Allah. Tapi hina ge di jalma-jalma anu zol mewah ka santri geus teuy meuli denge ajaran kuai dahar doang meri dina nampan. Tapi lamun daria geus jadi kiai alamatan menteri mulyana di hadapan Allah teuy kuari bari jubur kesrek geus gagal atap teh bae garuan mah bae leungeun cenang ya resiko teuy. Kayak tahapan-tahapan eta bisa dilalui ngaji itu benar. Kebadan atau mahayang gawe terus tebetah nah sampai cek-ecek gitu. Lamun orang bisa mengikuti perintah Allah, orang bakal dimuliakan ku Allah jeung menang gelar kaya sarful abdi cik Allah, eta jalma-jalma atau hamba anu mulia cik Gusti Allah. Anak dulu bahasa dak kakak santri kan mengaji. Sebab nang supaya didoa. Wah, kada santri mah SD sarada HS lagi ibadah batur mah. Sebab ayana di tempat lingkungan terus nyiar agama. Saking ku HS lagi HS lagi ibadah, tapi subuh udah magrib. Lah HS lagi ibadah. Ya blegug dia tah makanna. Badapan. Atuh jiwa bari upama orang ngomong sedekah, asodak tu tatpaul banget kita ko eta norak kira segala barang. Bahaya. Kurang mere duit ya umpama budak santri. Di 10.000. Dipake meuli uyah. Beli sambeleun deh 10.000 beak kabeh dipake dahar di budak. Geus dipake dahar pan teh awakna kuat, pake ngaji. Pakai sholat, pakai ngadoa. Atau kan ini sudah sawab dan dirinya. Kamu cek dina ilmu fikih mali ini banget kia. Orang minjaman samping kajal manurek sholat, pahala lagi dibagi. Dua tanda gitu. Kalau gitu ya. Mungus pasti mah, mungus pasti diterima ke Gusti. Allah yang penting hatinya orang ikhlas, bersih karena Allah. Aduh dong jamaah-jamaah diri ya. Kena mantuan kan wakil, kena bang beres na musola, kena beres na kobong, tanaga na pikir kira-kira. Eta diharapkan Allah ayah nilai na sorangan. Orang mati nyaho nilai tambah, tapi cek Allah dina ayah nilai-nilai anu, mulia cek Gusti. Allah. Kena kesah orang, tanaga orang, pikiran orang, anu mus ngembangkan karena siar-siar. Allah. Jadi ya ayah nilai tambah, pahala-pahala orang, tenyaho jem tenul karena bukti na engke, tapi di akhirat. Di dunia kurang bisa dipanggil, di akhirat bisa dipanggil. Kalian pakai nyun kobor, kobongan dipakai ke budak, jadi misalnya pakai ibadah, yang maju. Terus kita juga gitu baik, katakan pahala terus dia berputar ngalir. Katakan sawabul abadi, pahala adulang, langgar. Karena aku harus jarang kalau di jaman, rumah santren nggak siap. Jarak lobak kuari lepasan keren tapi ini campuran ku ilmu-ilmu anu di luar. Jadi hukumnya kayak hukumnya perbandingan itu karena anu salafi tok tak kuari marada harese diurang kalau sampai bisa ngadobrak anak kitab karena kitab-kitab kuning itu mah nanti bisa ngaji nau sorop lah tukar kalimat kayaknya. Wah orang lamun ngaji dina kita dina jalma nu nikahan wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum. Lamun budak santri mah ditanya
Wa min ayati min anu pertama min kalimah naon, min di mana naon? Kan mafhum utama pertanyaan kene. Terus wa min ayati an khalaqalakum min angkusikum, min nu kadua min di mana naon? Lamun bisa ngaji nahwu sor? Kan nu min makna kadua min na min lil bayan, Allah mereka mana pas naon ngaranna? Wa min ayati dina sawareun ka kawasan Allah, Allah geus mel nyiptakeun makhluk berpasang pasangan di mana min angkusikum teu najmis marane kabeh min di berarti min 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 makna lil bayan maknana mana enggak jelas saya terus sampai kitu santim ngaji teh wa min ayat min min di mana naon nu kahiji nyaho terus min angkusikum min nu kadua min di mana naon teh nyaho geus boleh jak debat begitu mah dah. Lamun bisa ngadoplak itu santri nyaho kana kalimah karak topat kotok. Karak ngaji kolam Muhammad geus teh ngaji dia. Karak bisa kolam Muhammad nu Abdul Malik teh rek ngaji sorok gedeun. Pipin turunun. Mugana Bang Sugah enggak ngaji namun. Tangeh kene coy coy. 5 tahun teh. Punya das api kadang kudu juman. Wa min ayati an mina bin mana naon? Minu kadua? Min ang pusiku minu kadua bin mana naon? Kan kudu jauh sore kadinya. Sebab naon lamun urang bisa ngaji nahwu jeung sorof eta bisa ngartikeun, bisa merahkeun kana kalimah. Di mana kalimah asalna? Kumaha kalimah asalna? Beres nyao kana kalimahna, terapkeun majaz mursalna. Mana istiarahna, mana mantikna? Kalau lah pula bisa karena akuran, tidak bisa karena makna mana asalnya tu. Heh, siapa boleh kena? Bisa pakai ini santri mah. Ya, mau kalah lagi pola Muhammad, aduh nggak disorot mesti daik. Lagi tasripan mesti daik. Daik tak kasih itu. Pola Muhammad yang tamat. Alpia saya bubet dalam satu tahun kita tamat genap bulan kudu tamat. Parak saya bubaris. Ibnu Malik, Ibnu Muti nak talar 2000 bet na. Kadal kudu jom. Jomba. Talar mantik na talar istiarah na atu. Bas kan itu nak mungkin ah. Kalau gawah yang sampai yang gawe konveksi dia tahu yang jemputan benang dia. Musim-musim wah. Ini aja enggak tamat ini lagi. 10 tahun, 12 tahun enggak santre. Supaya nyaho kana anwa'ul ilmi anwa'ul ulumi supaya nyaho kana pirang-pirang warnana ilmu. Talam urang setiap kana pirang-pirang warnana ilmu kana syarful abdi eta disebut habana anu mulia ka Gusti Allah. Wasairu akhlaqis syarifati jeung sasesana pirang-pirang akhlak anu terpuji. Urang nyaho kana warna-warna ilmu eta geus kasup kana sebagian akhlak anu terpuji atau akhlak anu bagus. Beuh ada kitu ngaji hese, nenek hese deui. Ngaji kitab kuning mah ulahkeun teu diarahan, diarahan 4 tahun belum tentu bisa. Hayang bisa maca kitab gundul, ulahkeun teu diarahan, ulahkeun teu ngapalkeun, ulahkeun ngajina bari hees anu ngarahan ge 4 tahun setengah modar ngarahanana. Sebab naon? Aku lah lamun hayang apa kadang ngaji teh rumus ka dunia. Seperti dina kalimat tadi summa anwaul ulumi anwaul naon ya asal kalimahna. Bi ilmu dina naon kudu jawab dirinya. Kunaon bisa dibaca kieu? Kunaon bisa dibaca anwaul ulumi? Kunaon dibaca ulumi? Kunaon bisa kieu? Mana artinya dina logatna pirang-pirang loba. Oh berarti jam jama lamun jama berarti artu dura kana lob loba asal latina berarti lamun mana jama bi ilma dina kumaha talabat ulumi ha bi ilma dina kan ulum jam jama geus buprotna bae kumaha kan geus sabakalinya ngaji mah ieu anwaul ulumi pirang-pirang warnana ilmu. Ia setiap pirang-pirang di mana jama turunak kana loba. Nah setiap loba
mana ya mau pulang naku macarana, lalu urusan kali ya santri mengaji nah, ulah ngajar ngaji menang kitab terjemah, izinkan, nggak bengkok, gue bengkok kabe, saya tak syarat aja di ustad tak itu, minimal, nau sorobna hiji, begitu bisa, sampai ketuntas, kedua pikiran sampai ketuntas, kira kita kasih patuh saja, kita udah berbalik apa tuh, kali patuh moin, saya tak bisa. Tauhidna, tidak kira jajan darori, asanusi, usuk mulu barohin, ubah sama kali tunda. Terus saya tak bisa. Tak anak bisa disebut ustad. Ibu masa dan di tahun itu bisa tahlil doang, bisa marah-marah jadi ustad. Belet, ban. Rek di woka mana ya umat? Lalu cek arbadatnya sama mau dibawa ke mana? Atau masa dan di tahun itu bisa tahlil doang, jadi bisa marah-marah, bisa ngajarakan. Jadi ustad, di mana gelar ustad? Nah, kami mah yang disebut ustad yang ngaji gue erbun sorry bisa minggu teman-teman baca. Kayak yang disebut ustad itu mah tuku guru di gebugan hela suku na. Kunaon, tekatalan Ibnu Malik na. Kami mah yang disebut ustad yang ku guru kudu puasa hela. Semat puluh poe setiap bulan mulut. Yaman wikoyah na kudu bisa. 40 poe di puasa hijib nasar na kudu bisa. Hanya jadi ustad. Ari iya mah ngajin tu nanti update kata-kata mutiara jadi ustad. Artis we, jadi ustad. Ayo ira masak rena seta. Kami mah bisa jajahidun koma jahidun jahidani jahidun ke hese. Kudu borok, kudu bisul, kudu rada heula juburna ge. Iya tukang tembok bisa jarah doang. Bisa marhaba, bisa tahlil. Jadi usai merada mikiran ya, kumah ngajar ngaji nak kayak jelema, kumah ngajar kaum matna, anu ngaji baik kayak kami hese nyampe ke hukum na. Karena loba istimbat hukum anu perlu dipertimbangkan. Kau mau di hukum fikih malu pamadam, kudu hati-hati di dalam jemaah kena. Kau mau orang mengajarkan tentang tafsir mah, kudu benar-benar di leda tafsir na. Mana nasi mansuh na? Kamana ya lubat kalimah na, lapor ngaji pikir orang kamana ya marje domirna, gitu. Udah sembarangan. Mana ya kau anu di ilmu pikir, mana kau mutakodimin, mana kau mutakhirin, mana omongan ulama-ulama zaman maulah nu dibenarkan, mana nu dibenarkan, takut sampai kan dia tak hukum lah. Ustaz, tuh ngaji gue Ermun Sorib kesan itu tamat, patokan gue Ermun Sorib. Ngaji anu paling hese di nak kitab nau sorib, ngaji gue Ermun Sorib. Dibanding ngaji-ngaji anu lah. Lain. Nah disimpulkan itu sorib, atu kudu nama ia tingkah JL, tapi ia mah dibaca tingkah. Masa, kudu udah dijabar, tapi dijabarkan macam eta. Maror tuh di Ahmada. Kudu di Ahmadi kudu nama, semahir tukang. Kaji maror fiil tu fa'il bae huruf jar asliyah. Kulantar huruf jar asliyah kan bukan ta'aluk, ta'aluk kan ada fiil fa'il di simpan. Kulu nama dibaca na Ahmada, Ahmadi kulu nama. Ngan iya mah keasukannya gue Ermun. Gue Ermun sorry kata kalimah isim, ngan dibaca na doang kalimah fi. Iya kudu tiga JR, iya mah ditingkah. Kulus min asbal fi'la fi'il latin far'iyatin tarju ihda ilal labdi wal ilal ma'na au ilatan wahidah dan kaku bahwa koma ilah udah bisa hanya di ustaz menunggu itu naga minimal ngaji na etang gue namun sorry baik ya sabulan sabaris doang eta maror tu bi'ah mana bi'aji patokan gue namun sorry kulus min asbal fi'la fi'la tempariyatin tarjiu ita uma ilal mana awilate wahidate takumu mampu mahilan ini semua mama macam cuma jadi ibu ayah ada kaduhung ayah baru terpaksa dia selewat zaman yang selewat percuma kaduhung ya. Eta lah santri mah kudu sampai eta isim gue Ermun Sorib aya awal lagi di kitab Jurumiyah mimiti kan aya lagi. Ya, di kitab pas Maslun Al Murabbiq is mani kan dia saeutik doang kalimat tar ge maror tu bi Ahmad yang eta doang.
kuruna tingkat JR ima dibaca nas. Adina ada pertanyaan, sampai dina nobel eta lamun ditulis ku rasa buku eta. Terus eta lolos, lolos ka ditu sarua bae. Mana dina kalimat ilmu sorop mah jauh, marfuat, mansubat, mah kudot kalimah isim anu diropakeun, kalimah isim anu nasabkeun, kalimah isim anu dije. Cek isim fiil, huruf mah jauh. Kamana kitu bae? Isim fiil, huruf. Kalimah isim mana fiil, kalimah huruf. Kalimah anu diropakeun, nasabkeun, JR kan jajam ngos ya lu gitu bae miklat dengar koser wah kalau gak dengar kuari bae keren aja waktu botak sariawan doang kata bisul sampai pernah ditanggung salapan bini bisul sama sanlen atau bisul ditanggung salapan dong kumah kena sana nyut nyut ih setan lu bang bisul mulu batin ditanggung bisul ngelak tukur radang nih parangkakan budu. Kalaman, ada santri mau kudu gitu. Kalamun santri geus kalaman budug, santri geus kalaman bisulan, ada narek bisa ngaji. Eta ciri-cirina. Teu kudu paamin dia teu apa-apa. Ciri-cirina gitu, lamun datang seradang, budug teh lamun hebat kalau kita balik. Cenang, cenang pigil teh hejung teh gede ieu dulu dia. Radang teh ki seperti bisa kiki aja leungeun dia. Kelek. Terus da suku, nggak sih jatuh kan, mau diocon, kayak gecang, mau gitu prosesnya santri mah. Kita tanah narek peta, tawar bisa narek biara ilmu bagus diol. Makanya ulah jadi ustaz cari anak cari bisu mau jumbul mah. Kita semua anwa ul ulumi wal hikam kan tentang pirang-pirang ilmu yang hukum di orang rek namun masalah apal karena pirang-pirang warna ilmu mah tak kakak tidak orang bisa ngahukuman. Contoh sambil berjelas lamun ayah hijab perkara ia nerangkan jelma tentang antara wudu sah jeng tena wudu tata cara na wudu batal na wudu tah eta hukumna ngarana hukumna ilmu fi fikih. Lamun ieu jelema macana ifa idgham ini idharna salah atau maca tah diaturna ku ilmu tajwid. Lamun ieu jelema cenah maca kalimana rubu robah kalimana gunta ganti kalimana dina nasra jadi yasra jadi nasron eta diaturna ku ilmu nahwu jeung hukumna tak kitu. Lamun ieu urang nyaritakeun tentang bab hate asa mangmang kana ayana Allah berarti urang kudu ngaji kitab tasawuf. Hukum tasawuf jeung tasawuf tauhid. Lamun urang hayang nyaokeun sifat anu wajib di Allah moal di Allah jeung lain sajabana diaturna ku ilmu tauhid. Nah ilmu tauhid mah bisa diterangkeun ku fikih. Fikih hese mah terputahin karena kabeh ge geus masing-masing porsina masing-masing. Masing-masing bagianna. Itu makanan ngaji mah teu cukup ku fikih, teu cukup ku tauhid, teu cukup ku tasawuf. Jadi kabeh ge kudu diaji sangka naon? Sangkan urang menang hikmah ngajadikeun hamba syarful abdi hamba anu mulia cek Gusti Allah. Kan bahasana ge anwaul ulumi pirang-pirang warnana ilmu. Saya tahu lah ciri-ciri warnana ilmu. Santri terutama itu. Kan buka anak buka dulu ke pesantren kan. Buka sekolah online sekolah gue di mah beda HP doang ini pulsa di kuota. Gitu. Pelajaran sekolah bisa online, pelajaran pesantren mah bisa online. Ayo ngaji kita kuning ke mana online mah bisa. Gitu. Di aja di dulu gese botak sariawan. Apa tadi aja? Ai pencakin tuh ya. Bismillahirrahmanirrahim kalamu ari ngaran kalam huai tari ka alaf di telapak al murakab nu kang mung pidu aduh maidan bil wati kalawan bahasa Arab al kalamu ari ngaran kalam kalam kabeh dua tah al kalamu ari ngaran kalam dibagi deui ta kalam ilmu kalam aduh kalam kalam da naon dapat murakab kupit lamu lapan kabeh sabaraha murakab kabeh sabaraha kupit kabeh wanu kabeh sabaraha sabaraha real sabaris bae saminggu ngajina geu kata lamun ngaji naon jeung. Gara baik bagi bapak-bapak ya, bisa rek-rek nyerongkan hayang ngajin sorop, mah panas arah. Doang ku masih ngajin lo sorop, siapkan be tisu, siapkan be anduk, jengelap kes. Kes lah, so hesek ke sekolah mah yang kanan ngerti. Nah, boba kapo? Oh. Boho. Tadalah, pangawasan malam sana iya orang rangken tentang tadi bab antara hate, jeng akal, eta kudu sehat, jeng kudu bersih, kudu husnu dengan tagusti. Oh. Allah. Mudah-mudahan
aya manfaatna khususnya pikeun abdi pribadi umumna pikeun urang sarerea ta insyaallah urang ka Allah ditepangkeun deui atawa dihijikeun ku Allah kaya disurgan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tapi wallahi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.